Iya karasa jadi huntu. Astagfirullahaladzim. Aduh. Oh, ini kan nyautan kieu ya huntu. Astagfirullahaladzim ya huntu. Aduh. Teh kunaon si Abah? Bah kunaon bah? Kunaon? Abah kunaon Abah? Kunaon ieu? Nyeri huntu kakek nyautan aduh. Aduh. Ieu teh kamari, teh kamari. Tadi kakek tadi aduh. Kalau kata ya urang aduh. Aduh. Ulah gorowokan, ulah panik, ulah panik, ulah panik. Urang mau obatna ieu. Aduh, aduh, kakek nyeri kakek aduh. Urang mau obatna, urang mau obatna tah. Aduh. Aduh kakek aduh. Cingla cingla. Obat naon teh kakek? Aduh. Krinatur bah krinatur. Aduh. Aduh. Cicing tong sok eta, tong sok panik cicing cicing cicing. Aduh. Aduh kakek nyeri aduh. Sok sikatkeun kanu nyerina. Dikumahakeun teh kakek? Disikatkeun kanu nyerina bah mangga sok sikatkeun, sikatkeun. Sikatkeun kakek. Aduh kanu nyerina. Tah terus terus kanu nyeri tah kitu. Tah. Ieu na make ieu tah. Yo. Tah. Geus. Geus tah ieu make cai sok kekemukeun. Kitu kitu. Wah. Kitu kitu. Kumaha? Aduh. Rada rarap teu? Rerep kakek. Hah? Nu nyanyautan teh eueuh. Bener. Leungit aduh kakek alhamdulillah alamin. Kemudi. Sok. Alhamdulillahirabbil alamin kakek. Nu nyanyautan teh leungit kakek eueuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mata abah buburu nya. Tah meuli nu kieu tah abah nya. Tah. Meri krinatur buburu di. Krinatur hargana sabaraha kakek? Hargana cek lah di keranjang kuning kakek gaul pokokna mah abah. Tapi anu aya sempelan kieu bah tah. Tah, aya segelan kieu. Ieu asli, ieu asli. Aya anu mah asli mah di keranjang kuning kakek gaul aya pokokna mah. Tah, mah bisi abah gusina ieu na misalna huntuna geus unger. Bisa pageuh deui. Abah misalna hareupeun batur gubas gebos bau mulut, bau caduk istilahna mah. Kuno kieu mah insyaallah abah. Wangi ka enak ku batur. Geus ngakan sepi ke kanan oge abah, kuno kieu mah jadi seungit. Abah bisi bolong tah anu kieu tah huntu sok aya bolong nya. Oh bener kakek. Kuno kieu mah abah insyaallah. Tadi ge unger kakek, unger wasa alhamdulillah nih jadi eueuh nu ngaleungitna teh alhamdulillah kakek. Mata abah maksakeun meuli nu kieu jadi ka kebon teh dibawa urang oge kamari jajadudan da urang mah da selalu ada dina kantong kamaker gawe keur naon ge siap pake langsung kitu cager. Ku akibatna ieu tah. Nah bener kakek mujarab kakek mujarab euy aduh. Alhamdulillah. Krinatur tanu kieu abah ulah salah check out di keranjang kuning kakek gaul ka pamirsa anu teu acan malareser meungsing masih keneh.